kaduhung kaliwat langkung hante nyembah kayang agung. Orang Cikupa ge ngomong gitu pan. Ya Gusti Allah kok beda-beda amat nyeun. Nu itu mah lancar dagang, nu itu mah geus sugih dia aing nangpal hebat. Ya Gusti Allah kieu teuing tah eta teh ya bahasa iblis nempel ka orang Cikupa. Tah eta kos kitu tah. Nempel deui ka orang Bojong. Sararia jasa. Batur bajeng mararaju di samping maju pemajikanna geulis. Aing mah nyanyir, ideung teu maju deui. Ieu sial-sial teuing Gusti Allah nyieun aing. Iblis tah. Iblis tah. Teu ngaji tauhid bakos kararitu tah. Teu ngaji tauhid bakos ieu mantak urang kudu ngaji ge. Abeh saragala nemah. Nemah teh ngeunaheun jasa. Masyaallah moal aya pangnikmat-nikmatna nemah. Gusti alhamdulillah. Abdi didamel ku Gusti manusia. Abdi mah geus tilok ngaca Gusti serem. Tapi geus alhamdulillah geus sakieu mah pohara jasa jelema keneh abdi mah geus teu boga kaca di imah ge. Sebab abdi ngaca, abdi geus sieun. Tapi alhamdulillah Gusti nikmat jasa. Lah moal kebeli di dunia Gusti ya nusu ge loba anu kasep ge loba jatilok sarolat abdi mah dijieun ku Gusti sakieu tapi abdi cinta jasa ka Gusti abdi bade salat bae ka Gusti jamal kebal hirup teh jeung teuing batur mah puluntang palanting ge ancul-anculan neangan dunia abdi mah deuk sakikina ngabdi ka Gusti ngaji mah kos kitu nikmat jasa teh bahasa teh kos kitu nginaheun kana hatena mun awewe teh lah Gusti je hirup di dunia ieu atuh jah sugih jeung susah jang geus aya aturan ti Gusti. Nah kebeneran abdi teh dicandung nemah Gusti. Ngeunaheun jasa tah bahasa tah. Coba teangan di Cikupa nu kos kitu tah. Nemah tah bahasa lah Gusti mah atuh abdi mah asal dibere sadar bae geus ku Gusti lah ngeunaheun jasa asana. Artina ngeunaheun teh atuh ka mamana duaan geus jeung ngeunaheun nya Gusti mah. Jamal kebal atuh Gusti lah hirup di dunia malah bila perlu masalah kita kawin dia 3-4 lah ngeunaheun kadengenapan bener tuh ku urang ngeunaheun coba ku awewe geledek cek jeung lain sing jeleger ieu boro-boro nu lain ustazah lagi tilok ngomong kos kitu coba mun urang mah jadi ustazah ieu nyontohan supaya dilemur jadi contoh engke ge masyarakat ustazah eta mah dicandung masyaallah ku sabar-sabar teuing sih wah jasa eta mah ustazah yuk urang nyonto yuk ka ustazah eta jadi contoh kan ieu mah lain ustazah eta dicandung kokoprak geus beak 5 tuh kunaon gitu pakai kotok lain. Bismillahirrahmanirrahim. Huwallazi khalaqakum min tinin thumma qada ajala wa ajalum musamman indahu thumma antum tamtarun wallahu a'lamu bimuradihi wa ta'ala ya Allah alladzi kang khalaqa ngadamal ya alladzi kum ing siraka min tinin saking dut bi khalqi abikum kalawan ngadamel bapa sira kabeh Adam tegese Kangjeng Nabi Adam minhu saking tin subakodo kari-kari netepakeun ya Allah ajalan ing ajalakum kadua sira kabeh tamutuna indantihai kang pada marawat sira kabeh dalam nalika narima tutuge ajal
ku ajalum musamman lan utawi ajal kang den sebut madrubun iku kang den dadekaken indahu ing dalam sanding Allah li ba'sikum kadue den tangiaken sira kabeh suma antum kari-kari utawi sira kabeh ayyuhal kufaru he eling-eling pirang-pirang kufar tamtaruna iku marang-mang sira kabeh sukun tegese mang-mang sira kabeh fil ba'si ing dalam den tangiaken saking kubur ba'da ilmikum ing dalam sausna waruh sira kabeh annahu ing satuhune Allah ibtada'a ku ngawiwitan ya Allah khalqakum ing adamal sira kabeh wa man qudira wa man qadara alal ibtida'i fa huwa alal i'adati aqdaru lan utawi zat kang kawasa yaman ing atase ngawiwitan bahwa kumaka utawi yaman ing atase ambalen iku kang leuwih kawasa wa huwa Allahu fis samawati wa fil ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun Allahu a'lamu bimuradi wa huwa lan utawi al-muttasifu bisifatil mutaqaddimah wa huwa lan utawi al-muttasifu bisifatil mutaqaddimati Allahu iku Gusti Allah mustahikun lil ibadati turiku kang kaduwe den ibadahan bis samawati dalam sakeh langit wa fil ardi lan ing dalam bumi ya'lamu leuninga ya Allah sirakum ing jero ati sira kabeh wa jahrakum lan ngedenge sira kabeh ma tusirruna tegese barang kang nyamarkeun sira kabeh ma tajaruna bilan barang kang ngedengaken sira kabeh kalawan ma bainakum min dalem antarané sira kabeh wa ya'lamu lan uninga ya Allah ma taksibuna ing barang kang usah sira kabeh ta'maluna tegese ngamal sira kabeh min khairin wa syarrin nyatane saking kabecikan lan kaalaan wa ma tatihim min ayatin min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin Wallahu a'lamu bimuradi wa ma tatihim lan aranana takahum min ahl Makkah ay ahl Makkah tegasing ahli Makkah min opo utawi zaidatun utawi min iku zaidatun zaidah ayatin ayat min ayatin kang tetep saking sakeh min ayati rabbihim kang tetep saking sakeh ayat pangerane ahli Makkah minal Qur'an saking Quran ilakan wani angingana ya lumekah kabeh anha saking ayat muridina iku kang mengo kabeh babari kazabu maka teman-teman nagorohkeun ya ahli Mekah kabeh bil haqqi kalawan haqq bil Quran tegese kalawan Quran lamma faqad kazzabu bil haqqi lamma ja'ahum fasawfa yatim amba'u ma kanu bi yastahzi'un Allah alam bimuradi maka teman-teman ngagorokeun ya ahli Mekah kabeh kalawan hak bil Quran tegese kalawan Quran samang-samang setekaya hakum ing ahli Mekah fasawfa yatim maka besok bakal tegau ing ahli Mekah apa ambau pirang-pirang akibat awakibu makan tegese pirang-pirang akibat barang kang ana ya ahli Mekah kabeh kalawan maiku yastahzi'un ngaguguyon ya ahli Mekah kabeh ngaguguyon ya ahli Mekah kabeh nuluikeun ayat nu kamari mengenai tentang ngadalilan Allah sebagai Shani' dalil ketauhidan mun kamari dijelaskan bahwa Gusti Allah ta'ala khalaqas samawati wal ard nu ngadamel 7 lapis langit 7 lapis bumi
wa ja'ala zulumati wan nur jeung ngajadikeun peuting jeung beurang ngajadikeun poek jeung caang nang Allah kuari ditambahan deui wa Allah teh allazi khalaqakum nu ngadamel aranjeun kabeh eta nu ngadamel aranjeun kabeh tidak naon didamelna urang mimtinin tina endut santri batanya naon endut lain santri nyawa endut iku bahasa Jawa mung ora Jawa mau Jawane Jawa Solo Jawa mau mah ora iso endut iku apa iso wedon wis mau kitu Jawa ora disebut teh mau mah Jawa koek aja bisa bahasa Jawa mau mah teh hese tah kos kitu mah sebab di mau mah hese be oper ka Sunda kitu je tah Jawa asal geus macet be ka Sunda urang mau da gitu kos kitu Masya Allah itu aya kos kitu pokoknya di Tangerang mah kaya bahasa Sunda macem-macem Jawa macem-macem Melayu macem-macem Melayu bolang jeung sepatan geus lain deui Melayu bae ge macem-macemnya sa ka kampung Melayu urang geus lain deui ka Cengkareng lain deui ka Gondrong atuh geus lain deui hese bahasa Melayu baik urang aing ngomong jeung urang Betawi mangeunaan coba jeung urang Gondrong Masya Allah geus teu ka hati saya tiga-tiga acan copot lawang apa lawang naon ieu cik urang ieu aing kaduhung ka dieu cik urang lu kapan datang tong oh atuh gancang-gancang teuing Masuk tong lu sama siapa tong aduh hati ngomong sorangan gimana teh hayang aing lah ngomongnya orang Gondrong hese jasa Masya Allah undangan ke Gondrong babarengan cek nu boga ieu mah teh teman-teman urus ya teman-teman urus kadangnya kurus bae jalalin tuh cek urang wah mangga tur kurus jalalin tuh cek urang teh ieu ayo urang Gondrong oh mohon maaf enggak keurus oh kirain pada kurus cek urang Gondrong aduh saya jasa ge sok urang Gondrong Masya Allah eta bahasa eta pas dari segala daripada jenjeng bolang mah itu bolang kos gitu bolang mah lu gua cari igok di sini eta aya gokan gok kan igok pas Sunda tuh Masya Allah itu kemana sih ya dari tadi guguli bedan di sini waktu mau disuruh ya kagak ada ke pasar kali ya sepatan berarti kan tadi baru guguli bedan di sini sekurang sia ieu bahasa pohara mah aya guguli bedan segala ayo coba emang bahasa Melayu guguli bedan naon ayo sia kitu jaho guguli bedan naon eta coba guguli bedan asli nah maksudnya asli bahasa Melayu guguli bedan naon mundar mandir lah tuh kadi itu mundar mandir guguli bedan ieu mah yes ya gitu jauh pengen orang sepatan ya lagi geseseun eta tadi guguli bedan di sini ayo gaya mau disuruh ya kagak ada kemana ke pasar kali ya eta berarti sepatan sama pasar Masya Allah bagian kan diskusinya guguli bedan lah kan minggu harap jangan gaing Allah te alladzi khalaqakum min tin
anunyian urang tinatin intea hartina endut tea hartina tina tanah liket mun tanah liket teh mun di sawah mah nu kitu ngaranna teh lempung insyaallah tina tanah yeuh je panjang teu tina tanah rarasaan mah sapira bapak urang jeung mak urang kakapalan aju totojer ai borosot urang jang teu tina tanah deuleu purwadaksina dina tafsiranna Imam Jalalain bi khalqi abikum adam minhu Allah ngadamel bapak anjeun nu ngaran Adam tina tanah Allah teh ngadamel aras kolam lauhil mahfuz surga langit kemudian malaikat kemudian bumi gunung laut dan lain sebagainya can aya manusia harita nah ku Gusti Allah dek dijieun ieu manusia teh Allah ngumpulkeun seluruh tanah teh kapan aya nu beureum aya nu koneng aya nu putih aya nu hideung warna tanah teh kos kitu kumpulkeun ku Gusti Allah kemudian dicaian ku Gusti Allah cai teh kapan aya anu tawar aya nu asin aya nu amis caian ku Gusti Allah diudak-udak di adonan dibentukeunlah ku Gusti Allah model Kangjeng Nabi Adam dibaringkeun ku Gusti Allah 40 tahun cak wakila 1000 tahun dibaringkeun nang karak iblis deuleu cik iblis Gusti Allah dek nyieun naon nya ulah bae nu ngelehkeun ka aing macem-macem bae ta Gusti Allah iblis geus kos kitu ngomongna ge ngomongna geus kos kitu iblis macem-macem bae ta Gusti Allah segala jijieunan kos kitulah cekeun teh rempan ngelehkeun aing we tah ka Allah teh ngomong kos kitu padahal nyanakeun nyen Allah ya malaikat aslina pan iblis teh tah kuari teh omongan iblis teh nyanding ka urang Cikupa urang Cikupa ge ngomong kitu pan ya Gusti Allah kok beda-beda amat nyieun nu itu malancar dagang nu itu mangga sugi dia aya aing nempel hebat ya Gusti Allah kieu teuing tah eta teh bahasa iblis nempel ka urang Cikupa tah eta kos kitu tah nempel deui ka urang Bojong sararia jasa batur bajang mararaju di samping maju pemajikanna geulis aya aing mah nyanyir hideung teu maju deui ieu sial-sial teuing Gusti Allah nyieun aing iblis tah teu ngaji tauhid bakos kararitu tah teu ngaji tauhid bakos itu mantak urang kudu ngaji ge abeh saragala nemah teh ngeunaheun jasa Masya Allah moal aya pangnikmat-nikmatna nemah Gusti alhamdulillah abdi didamel ku Gusti manusia abdi mah geus tilok ngaca Gusti serem tapi geus alhamdulillah geus sakieu pohara jasa jelema keneh abdi mah geus teu boga kaca di imah ge sebab abdi ngaca abdi geus sieun tapi alhamdulillah Gusti nikmat jasa lah mal kebeli di dunia Gusti dia nusugi loba anu kasep ge loba dia tilok sarolat abdi mah dijieun ku Gusti sakieu tapi abdi cinta jasa ka Gusti abdi bade salat bae ka Gusti jamal kebal hirup teh jeung teuing batur mah puluntang palanting ge ancul-anculan neangan dunia abdi mah deuk sakikina ngabdi ka Gusti ngaji mah kos kitu nikmat jasa teh bahasa teh kos kitu nginaheun kana hatena mun awewe teh lah Gusti je hirup di dunia ieu atuh jah sugih jeung susah jang geus aya aturan ti Gusti nah kebeneran abdi teh dicandung nemah Gusti ngeunaheun jasa tah bahasa tah coba teh angan di Cikupa nu kos kitu tah nemah tah bahasa lah Gusti mah atuh abdi mah asal dibere sadar bae geus ku Gusti lah ngeunaheun jasa asana artina ngeunaheun teh atuh ka mamana duaan geus jeung ngeunaheun nya Gusti mah
amat jamal kebal atuh Gusti lah hirup di dunia malah bila perlu masalah kita kawin dia 3 4 lah ini lain kadang enapan bener tuh ku urang geuna ge coba ku awewe geledek cek jeung lain sing jeleger ya boro-boro nu lain ustazah lagi tilok ngomong kos kitu coba mun urang mah jadi ustazah ieu nyontoan supaya dilemur jadi contoh engke ge masyarakat ustazah eta mah dicandung masyaallah ku sabar-sabar teuing sih wah raja serta mah ustazah yuk urang nyontok yuk ka ustazah eta jadi contoh kan ieu mah lain ustazah eta dicandung kokoprak geus beak 5 kurang gitu pakai kotok lain mungkin ngabrihan salakina coba eta pan ustazah lain contoh untuk mah kos cek ustazah kaduh ngaji aing sanu nita tuh sia ngaji ka dieu atuh deuk kumaha teh Kangjeng Nabi Adam diintip ku iblis padahal mah aya malaikat di dinya teh iblis neuleuh ka dinya diciduhan ku iblis sia waktu diudag ku malaikat wah sia wani-wani nyiduhan keciptaan Allah diudag iblis teh kenceng jasa lompatna tuh gas cak Gusti Allah antepkeun eta bae teh cokel nu aya di beuteung Adam cokel ku malaikat dicokel dibualangkeun barang dibalangkeun sasada ngagogog anjing geus anjing eta adalah ciduh iblis mantap muga langsung aya di dia urut nyokel malaikat bujal eta urut nyokel isa sakalana baheula jadi Kangjeng Nabi Adam teh didamel tina lempung tina berbagai warna taneuh jeung berbagai warna berbagai rasa cai diaduk-aduk jadilah Kangjeng Nabi Adam geus gabelegeder di dinya teh terus ditiup ku Gusti Allah rohna jadilah Kangjeng Nabi Adam geus aslina Kangjeng Nabi Adam bapa moyang urang nu ditenden di sorga ku Gusti Allah diciptakeunana tina lempung tina taneuh mentek walladzi khalaqakum min tin Allah teh anu ngadamel arajeun tina entut tina lempung atau lamun deuk diureukeun mah kieu urang teh sebagai lalaki sebagai awewe dahar teh kapan tina pare sangu teh kapan tina beas asal kapan tina pare tai pare teh pan dipelakna di sawah ai sawah teh kapan endut diolah teh ku petani-petani teh sanggeus tadi olah jadilah gabah dipanen ku petani terus dipoekeun terus digiling jadilah beas dijual ke luar negeri ku pemerintah ai urang mah dibere nu bau bentek teh naon garang-garangna pemerintah urang ku zalim teuing nu bagus di ka luar negrikeun ai nu kos kitu didaharkeun ka urang Cikupa uyang sekarang itu baik guys pokoknya didahar salah teh didahar salah kan nu susah nu kitu mah teu meunang bae nu susah teh mangih nu seungit-seungit kudu nu bau bae nu susah mah insyaallah mantap atuh beuki kunyin bae nu susah dagingan didahar kan sangu pemajikan jeung salaki dahar beres dahar dur magrib dur isya nyana kuari sarereje pan eta teh saripati daripada makanan jadilah sperma di lalaki nutfah cek bahasa Arab jadilah saripati nu aya di awewe ovum ngaranna mun cek bahasa Arab mah nah itu dihijikeun tret di rahim ibu ngahiji cai mani ovum di hiji rahim ibu diolah ku Gusti Allah eta tah nu hese ge nyieun pabrik pengolahan modal kitu Jepang nyieun jejelmaan geus bisa
lain lalagaan Jepang mah persis seperti urang, kulit seperti urang, geus dijieun ku nyana, tulangna geus dijieun, dagingna geus dijieun, kulitna geus dijieun, persis manusia nu hese nyieun roh, nu hese nyieun roh. Begitu dijieun di Jerman aya nyaho coba roh seperti apa dijieun, jelema deuk sakaratil maut diasupkeun ka kaca, dek diteliti berbagai penelitian, aya 12 dokter internasional ternama meneliti kaluarna roh dek ditewak dan diasupkeun. Lain lalagaan orang Jerman dokter teh datang ka dinya nu mantek pohara jasa dijieun di kaca, kacana ge terbuat khusus yang newak roh. Wah, geus disuku di tengah, di hareup, wah kabeh di begitu jelema sakarat eta dikersaakeun ku Gusti Allah deui. Begitu sakaratil maut jelema eta tah kacana beula beug kabeh kena dokter pareh kabeh. Dokter paeh deuk naliti roh, endahan rohnya coplok. Kumaha bisa ngalawan Gusti Allah emang kumaha gitu, Masya Allah. Oh, karim. Iyalah berarti urang asalna tetep etana. Numantak minha khalaqnakum ti taneuh aing nyieun sia. Engke ge dibalikeun deui. Dibalikeun deui ku aing ka taneuh deui sia. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum taratan ukhra nukhrijukum taratan ukhra, dibalikeun deui engke. Asal tina taneuh ka taneuh. Roh urang mah lantaran lain asalna tina taneuh balik deui ka tempatna mun bisa. Awas. Awak urang nu tina taneuh dibalikeun ka taneuh. Piceun ka kebon. Henteu hansip teu RT komo tah mah. Piceun bae tah mah hirup-hirup ge hampir dipiceun. Bupati, gubernur piceun, jenderal, panglima, presiden piceun. Geus eueuh rohana piceun, bungeun kabeh bau bentek. Cenah kiai mah teu piceun bae kiai ge. Wali ge piceun bae. Sapira jasad tah mah iring, kaleuweung, kubur. Roh mah indit ka tempatna deui. Tah, hina urang teh. Nu kuari di dasian ngampai dasina datang ka handap hereng luar biasa. Balok di dia mani geus mondoyot mamawa balok. Walah luar biasa kenong di dia. Hihi gede jasa kenongna. Orenganan raup duit rakyat korupsi di Indonesia jadi. Sabodohnya na ieu mah keur carita doang. Isuk pageto pae sia piceun tanggung jawab di akhirat. Masya Allah. Emang dek di dia doang hirup. Tah awas kan cek Gusti Allah. Allah teh allazi zat khalaqakum nu ngadamel aranjeun kabeh nu dimitian ku ngadamel Kangjeng Nabi Adam mintin tina lempung. Geus jadi ku ari urang jelema. Summa qada ajala. Allah netepkeun kana ajal teh hartina waktu anu geus ditentukeun kana inditna roh ieu paeh. Asal geus datang kana waktu na pae ajal ngaranna ku Gusti Allah ditetepkeun ajalna. Aya anu kakarak sapoe di dunia, aya anu saminggu, 10 poe sabulan, 10 tahun, aya anu 50 tahun, aya anu 60 tahun, aya anu 100 tahun can pae keneh bae. Aya nini ngadenge tatanggana pae. Batur deui cek kana aing macan pae keneh bae. Dihitung umurna geus 100 tahun nih. Hayang paeja selain hayang-hayang deui jaknyana. Incu BAKB parae, anak geus arae parae. Tinggal tetangga-tetangga asal ngadenge bae nu paeh ceurik nya mah. Kunaon ni ceurik sedih lain, jaknya lain sedih kunaon teu emah heula. Geus teu kuateun hirup. Lantaran atuh pan ngising kudu dianterkeun. Kiih kudu dianterkeun capek caknya. Tuh, aya nu geus hayangeun jasa paeh, aya nu hayangeun paeh. Can paeh bae, encan datang ke ajal. Aya nu embung paeh bae. Ieu bangsa rombongan embung paeh. Iya tuh paeh mah paeh bae. Deuk hayang deuk henteu atuh paeh mah paeh bae. Sebab paeh mah lain ku perang, lain ku miskin, lain ku muriang ajal.
buktina nu perang di Taliban teu paeh mah jangan teu bae buktina berbarengan jeung perang Irak nur dar-der-dor di Irak aya nu teu paeh di Cikupa paeh di Cikupa paeh berbarengan jeung serangan Iran serangan Amerika ka Irak teu perang teu naon di luhur kasur mah paeh di luhur kasur jadi paeh bae ih ulah disangka waduh perang para rakyat tuh di Bojong nu keur ngopi paeh jatuh sia ku ondo-ondo teuing pikiran teh kana embung ke berjuang di agama lamun eta nu dipake kasieun ku maneh paeh lamun dipake kasieun paeh geus urang geus semangat lillahi kalimatillah tapi kurang dibandingkan janu teu perang ge berbarengan jeung Irak paeh loba jasa malah anak urang nu dihook-hook ku urang paeh bae malah dokterna nu boga obat jualan obat modal sudah teh dokter mah boga obat teu paeh bae iya tuh paeh tuan mata kuntung jasa nyana mah di Irak paeh keur negakeun agama memperjuangkeun lillahi kalimatillah luhurna agama Allah anti Amerika paeh sorga urang ya kuari berlutut di hadapan Amerika paeh naudzubillah min zalik mantak di jero hate mah tetep kudu boga anti kafir anti Yahudi anti Kristen Allah aing mah adapun urusan kuari kos kieu keberadaan negara sebodoh nu jekel negara aing mah deuk manut bae ge kanyana ngan sakadar samanut-manutna doang hate mah anti aing naon sebabna aing paeh cilaka teu puguh teu karuh aing paeh kulantaran cinta ka Kristen cinta ka Yahudi atau cinta ka aturan-aturanana aing ka babawa di akhirat teu aing mah adapun manut-manut bae lantaran nyana inohongna nu keur nyekel nagara adapun anti bae aing mah ka demokrasi kitu bae di jero hate nentang ke pemerintah teu bisa lantaran can wayahna emang keur dilempangkeun roda pemerintahna kos kieu mangga nyangakeun ai dara raek masih ngan aing anti ka Yahudi anti ka Nasrani Allah aing mah hukum Al-Qur'an titik salamet kos kitu Masya Allah japaeh mah tuh lain ku perang lain ku gering lain ku muriang lain ku susah lain ku kalaparan di itu via nu kalaparan nu hirup loba ibutin loba jasa beasa paeh ih beasa loba jasa ibutin mah dirangkas bitung ka ditu cak urang rangkas bitung ge cak urang jauh mah rangkas betung waduh luar biasa teu bisa nya nama lah bahkan rangkasnya lain rangkas betung waduh punya istri direngkas atau kawajot mah itu yang satu dia serang itu nggak guling gak mah Masya Allah yang satu lagi dilebuan jauh lu bener atuh mah tuh nu hiji direngkas nu hiji diserang nu hiji dilebuan emang lisan Jawa mah kos gitu atuh inget ka adikku lah Haji Muhadi serius ya mah serius lain lalagannya na teh isuk-isuk aya nu mawakeun koran dibawa baca ku jana teh eta dibaca barang dibaca perjana batu ngaranna ge nasional ieu pas maca waduh kenapa ya Haji ada apa ya kenapa wih ini orang Pemda hari Senin lagi apel diserang mana ini ada apa ya bupati diserang ini bukan diserang diserang oh iya kurang Jawa maca serang wes serang rangkas aduh bitung betung teu bisaeun nya nama nyebut cara urang teh teu bisaeun gitu tah Masya Allah terep lisan teh sejawa mah terep bae datang ka kuari terep bae di mana Mas 3 diterep terep Mas iya diterep terep teh ieu anu ngadamel urang tina lempung geus didamel kumalayang urang di dunia summa qada ajala Allah netepkeun ajalna lamun geus datang ke ajalna tamutuna indan tihai paeh urang nu mantak urang contoh-contoh paeh teh loba jasa aya nu gering heula paeh di rumah sakit aya nu gering heula paeh di imah biasa teu aneh
aya anu paeh teh keur sehat keur ngopi keur ngadengkeun radio keur nonton TV loba anu paeh aya nu hees teh hudang deui paeh ambalaya tama paeh teh contoh asal datang ajal keur kumaha we aya anu keur naik motor teh tabrakan ceuk aduh budak lamun henteu naik motor moal paeh teh bisa kitu paeh emang geus dija tulisanna di Lauhil Mahfuzna ulah ngomong eta budak tadi kukulintingan di dieu bae mun tadi teu naik motor meureun moal paeh teu bisa kitu tahanan ku sia ti ulah naik motor moal bisa emang deuk paehna di dinya ji atuh geus paeh-paeh bae eta deui nu model balik ziarah Wali Songo Isa mandi dahar jima jeung pamajikanana paeh di luhur bae teh kaji angel amat ieu pamajik cak salakin cak pamajikan kaji cicing berat amat ieu kaji pan angel amat kaji ieu di beser tilok angel kieu angel ieu mah ye barang digulingkeun paeh di luhur beuteung masyaallah Lumantar kula nyawa pennyana nanyakeun masalahna. Kiai cenah kula teu nanya masalah kunaon. Lamun keur hiji mah paeh eta mandina kumaha? Mandi emang aya nu paeh. Lah pokona cenah nanyakeun baheulana. Henteu ieu mah saha? Lah cenah kiai nu di imah. Oh, Mang Haji, heeh. Cenah meureun anu mandi, aju dahar, aju terus atuh eta non karena sasonoan paeh di luhur beuteung berat cek cenah berat orengan paeh ieu mandi junub da kumaha ye bingung-bingung mandi junub padian bae geus neuk mandi junub kumaha atuh nu niatna ge saha aja hese oh jadi teu kudu naon geus tanggung jawab geus mandian bae geus ulah bebeja ka sesar nya geus aduh masyaallah istirahat di luhur beuteung terus istirahatna ya Allah wa ajalum musamman indah wa ajalum musamma ari ajal musamma anu disebutkeun anu geus ditetepkeun madrubun eta dijadikeun indahu di Gusti Allah libasikum ikeun ditangikeun dihudangkeun aranjeun kabeh lamun cek tukang ngaji mah nu tadi ajal isim nakiroh ieu ge aya ajal isim nakiroh geus lamun nakiroh dibarengan ku nakiroh wasani gairul ula jadi aya patokanana tah dina ngaji mah tah wa ma minal qaidil muqarrarah idza atat nakiratun muqarrarah takhalafa tuh wa yu'arab sani tawafaqa geus eta kos kikituan teh tah lamun teu ngaji mah hese kulantaran ngaji ngeunaheun mondok atuh cek aing geus sia tuh jadi geus ajal lu tadi jeung ajal nu ieu lain deui anak kitu mah berarti boga dua ajal teh aya dua nu hiji ajalna summa qada ajala nu lakum tamutuna indan tihai ajal timimiti diciptakeun ku Gusti Allah borosot ke alam dunia datang ke ajal paeh ajal nu kadua wa ajalum musamma engke ajal nu kadua mah madrubun indahu libasikum begitu urang dihudangkeun eta ngabogaan ajal engke bakalna nu mana di kanarakakeun nu mana di kasorgakeun dua ajal mantek al ajalul awal min waqtil wiladah ila waqtil maut ajal nu pertama mati mimiti dilahirkeun datang ka maut ajal nu kadua wal ajalus tsani min waqtil maut ila waqtil ba'si timimiti maeh datang ka ba'as etalah ajal nu kadua nu mentak dina Al-Qur'anna summa qada ajala ajal paeh kadua da wa ajalum musamman indah ajal nu kadua timimiti paeh datang ka dihudangkeun deui ajal kadua udang urang nah saha tanu nyaho indah moal aya nu nyaho hiji-hiji acan sadayana kagungan Gusti nyangakeun ka Gusti wa ajalum musamman indah moal aya nu nyaho tah mah sasaha ge ulah-ulah pangkat model urang kiai ge teh nyaho komo kiai Golkar mah bentek jasa geus teh nyaho jasa teh
lain Golkar ge teh nyahoeun kobe wali ge teh nyahoeun tah mah wajal musaman indah ulah sosokan eueuh nu nyaho ionam ye makobo ajala nu eta mah nu eta aya hamba-hamba Allah nu dibere nyaho ajal ieu mah lantaran masih kene di dunia kasaksian ku urang pan sahabat ya sahabat nyahoeun maneh perangnya ye perang nu ieu mah maneh moal paeh ke perang nu itu paeh sahabat nyahoeun atawa sia perang lamun sia perang ku hari moal balik deui paeh sia nyahoeun aja boro-boro kabatur ka diri sorangan ge nyana amanat ka pamajikanna asalna kakak asalna perang nu ieu mah moal balik deui paeh ke kakak geus boga tadi bere pirasat-pirasat tuh mantak waliullah mah atuh geus anu nyahoeun si Abdul Qadir emang kumaha gitu begitu nyana muriang parah luar biasa geus diceung-ceurikan ku kabehan budak ulah mah kaceurik cek kana abah mah muriang ieu mah moal ka maut pan moal ka maut mah sebab ieu teh bakal keluar hiji deui anak abah Abdul Razak di dieu aya kene moal ka maut abah mah sebab aya kene anak abah hiji nu bakal keluar ngaranna Abdul Razak jadi sok itu parahna geus diceung-ceurikan nyahoeun nya moal ka maut abah mah tuh coba bayang ke ente ge kitu coba ge mun keur muriang abah mah moal ka bae jeung ieu tenang wae abrak modar ulah sok tuturut ya tuh. Masya Allah boro-boro muriang kuteng muriang geus asa det-detan wae paeh teh. Tuh, eta baloba tah hamba-hamba Allah nu bersih. Nu bersih nganyahokeun lantaran roh teh kadeuleu ku hamba Allah nu murni mah. Mama Sobari keur mingguan. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mama Ilyas rohna naik ka langit kadeuleu roh teh kadeuleu. Wali Allah mah bisa neuleuh roh teh hi atuh setan ge kadeuleuh iblis kadeuleuh jin kadeuleuh ya kadang-kadang hitut ge bisa kadeuleuh Masya Allah geus kayak urang caritakeun ge di awal ieu keur carita luar biasa aya hamba Allah nu dibere kaleuwihan ku Gusti Allah ajal nu ieu summa qada ajal tapi nu ieu mah eueuh sasaha ge hatta rasul hatta nabi wa ajalum musamman dah titik mutlak ta nu Gusti Allah geus jaho ta kuari summa antum tamtarun satuluina aranjeun ka bawah para kafir-kafir kunaon anjeun mararang mang bakal dihudangkeun ti kubur sabadanya aranjeun kabeh teh didamel ku Gusti Allah mimitina ku Gusti Allah didamel Kangjeng Nabi Adam tina endut atuh anjeun ge sarua bae didamel tina lempung geus jaho bahwa urang mah naon daya naon upaya atuh jameunang nyeun Allah ku Allah dijelaskeun kita ibadah ka Gusti Allah ajal geus dipastikeun boh ajal ti mimiti lahir kana paeh atawa ajal ti mimiti baas di jero kubur datang ka baas ajal kadua nyaho tanyana teh kos kitu tapi kunaon sabada nyaho bloon berarti teu percaya hiji padahal lamun nyaho bahwa Allah ngamimitian ngadamel urang atuh mampuheun jasa Allah ngahudangkeun urang cacakan ngamimitian ngadamel ge mampu atuh komo ngahudangkeun deui tah ieu ajalum musamman indah nu bakal dihudangkeun deui tanyakeun coba ka Konghucu teu percaya tanyakeun coba ka kitu budak teu percaya udah mati aja apalagi dibakar sudah selesai cek yana tanyakan coba ka Hindu tidak ada itu cekiana alam sana tanyakan coba ka Kristen hakikat mah jadi teu percaya mati-mati saja padahal wa ajalum musamman indahu dihudangkeun deui aya tapi Kristen mah anu ngabahas engke aya cerekna dihudangkeun deui tapi salahnya nama ka dituna artinya salah kita semua asal bisa nebus dosa saja beli kita dosa saja aman jual beli jeung saha sia di akhirat jeung malaikat mah teu beukeun duit
malaikat mah teu beukeun awewe, teu bisa disogok malaikat mah. Emangna jaksa urang, emang polisi urang main sogok, akhirat dek jogok ke malaikat malik. Nah ini kamu membiasakan sogok ya. Berapa bool yang tersogok nih? Gua pitesin lu. Geus ya jeung malaikat malik emang nanaonan gitu. Wal bisa. Tuh. Pokoknya bencana mah selesai, mati udah selesai. Tapi urang mah ieu alhamdulillahirabbil alamin. Boro-boro urang nu kolot. Budak mun ditanya, sia mun geus bae di kuburan bakal dihudangkeun, ditanya ku malaikat, ditanya ku malaikat. Engke tas engke bakal aya timbangan, engke jembatan Siratal Mustaqim. Aju anu bagus amal atau anu bagus amal maka surga ngajembat. Anu sok salat nu sok puasa, anu henteu salat teu puasa, henteu salat puasa ka neraka. Sia salat henteu. Belon jasa. Eta si elek ge anu sok ngabok nyahoeun ke bakal disiksa nyahoeun. Si Predi tah anu sok mengkonsumsi gitu BK nyahoeun anu sok ekstasi nyahoeun. Tapi terus bae si Dedi nu sok zinah bae teh. Eta nyahoeun. Tah ngaran-ngaran nu kos kitu masuk karan itu bangsa Samsudin mah tilo. Samsudin, Bahaudin, Saipudin, bangsa Dindinan baik itulah. Aya ge Nazarudin lain deui itu mah. Aduh, masyaallah. Iji wa huwallahu fis samawati wa fil ardh wa huwa ari zat anu kasipatan ku sifat-sifat anu ti heula tadi eta teh Allahu Gusti Allah. Mana hiji anu kasipatan ku khalaqas samawati wal ardh ngadamal 7 lapis langit 7 lapis bumi. 2 wa ja'ala zulumati wan nur nu ngajadikeun peuting jeung beurang ngajadikeun poek jeung cahaya jeung caang. 3 nu ngajadikeun urang tina taneuh tah wa huwa eta teh Allah satet di jero hati asupkeun ka jero sanobari pendem kubur baik-baik di jero hati ulah robah saeutik-eutik acan ti mimiti ayeuna catet Allah teh datang ka hos urang ka bawah Allah pangeran Allah teh mustahikun lil ibadah anu ngahakana diibadahan fis samawati di langit malaikat kabeh ibadah wa fil ardi di bumi ulah aya anu diibadahan di langit di bumi salian Allah we hiji we Allah nu mana deui Allah teh sifatna ya'lamu sirrakum wa jahrakum nu uningan kana jero hate urang uningan kana banter urang zohir urang edeng urang nu nyahoeun kana jero jeung luar teu bisa disumput salindungkeun luar mah luar kuari urang ge bisa neuleuh aya nu kadeuleuh ku mata urang mah tapi batin mah teu kadeuleuh Allah mah ya'lamu sirrakum wa jahrakum dek nyumput ka mana urang kadeuleuh bae ku Allah mantak cek Allah ai sia dek maksiat mah los cek Allah wahai Freddy wahai Teddy, wahai Alek, dek maksiat atau los ya dek babak dek zina asal ulah di bumi aing sebab di bumi aing mah kanyahoan bae ku aing siksa sia ku aing lamun lain di bumi aing los cak si Alek emang aya kitu atuh pugu tanyakeun ka susia aya los ya ka ditu aya wah tumpang ke mabok atuh sia teu ya'lamu sirrakum wa jahrakum ay ma tusirruna ma tajharun anu dirahasiakeun ku urang disumput salindungkeun kanyahoan ku Gusti Allah anu dijelaskeun kanyahoan ku Gusti Allah bahkan wa ya'lamu ma taksibun nu ku urang dipigawe nyahoeun ieu panjang dongengna ieu lamun ku urang ditaliti make ilmu alat naon sabab manusia mah moal kaluar tina sir jeung jahar eta belegedegna kitu teteh ai prak di dieu nyahoeun kana ma taksibun usaha-usaha aranjeun sedangkan usaha teh moal kaluar tina hate pagawe teh moal kaluar tina hate jeung awak
atuh geus bang tadi dicaritakeun sirrokum wajahrokum naon hartina atuh kuari ngatopkeun mataksibun eta teh sarua jeung atuh selin nafsi batal teh kos kitu teh mun urang ngatopkeun hiji perkara kana data atuh deui diatap-atapkeun salah teh cek ilmuna kos kitu aya kumaha atuh ieu kos kitu disalahkeun disiksa sia nyalahkeun Gusti Allah aju kumaha atuh aing teh nyaho puguh bingung ya di komentar lah ku ahli-ahli tafsir mendak tak orang pelebah eta bertanyakan coba ke Muhammadiyah jadi ya dek anti mazhab diuk dirinya siapa bisa aing tuturkeun ka saya teu bisa disoekeun beungeut siapa wih man suak-suak mah soba kertas leuwih di kertas siapa dikerekep siapa aing menek nanya ieu bae tah sirro jeung jahro eta teh manusia moal keluar pagaweana tisir jeung jahar kuari diatopkeun wa mataksibun wa ya'lam mataksibun teh eusina teh siro jeung jahro kuari ngatopkeun eta ka ditu atuh sarua jeung ngatopkeun eta keleh meunang kan teh sia bisa nuturkeun aing ka sia teu bisa tampiling sia ku aing make otak sia ulah make otak ulama ai sia anti ulama mah aing mah cek Imam Syafi'i kieu komentarna aing mah cek Imam Malik kieu komentarna Imam Jalal tah tiba Imam Jalal dinta, Imam Jalalain tah eta teh berbahasa Syafi'i cek Imam Syafi'i berarti coba cek otak sia awas ya hah awas ya Pak oh tak kurbanin ke kalau Muhammadiyah ya saya menyingsinan doang sebenarnya makanya nah balahu haulah wani aya oge wani teh budak awas ya kuai datang sekali deui awas ya kuai serius ya Muhammadiyah jadi manusia teh moal keluar tina dua hiji sir galbu nomor kedua jahar zohir etalah belegedegna manusia geus berarti Allah manyahuan ke jero hate Allah manyahuan ka zohir urang zohir mah atuh lain Allah ge urang nu kadeulek urang kaya tapi pansir mah teh nyaho geus kulantaran aya dua zahir diatur ku syariat sir diaturna ku thariqah mengarah kana hakikat berarti pagawean teh aya dua pagawean zahir ku syariat diaturna pagawean batin ku thariqah diaturna lamun jelema bersyariat doang batin acak-acakan lamun jelema berthariqah doang ieu zahir acak-acakan kudu bareng zahirna bersyariat batinna berthariqah nu mengarah kana hakikat nasawuf lah cek urang mantak aya bae bahasa man tasawwafa walam waman nah dan lain sebagainya bahaya zindik ka dituna ne jelema bersyariat teh tasawuf henteu bersyariat bahaya mantak kudu dibarengkeun lamun jelema bersyariat doang jago jasa ilmu alatna jago jasa ilmu bilagahna ilmu mantekna usul pikihna mikih doangnya na pasalia bae jeung ahli batin kajian kukumaha ge loba tingkah-tingkah anu henteu senono kitu kene lamun jelema nasawuf bae teu puguh nyareatna masantrena di mana henteu puguh atuh ujung-ujungna eta engke bakalna udeng-udengna aya di hareup sujudna di mana agim teu ngaji kajian kukumaha ge atuh ku santri mah kadeuleu bae ya ieu udeng-udeng potongan naon ieu mah kos kieu mah teu beres udeng-udeng teh kapan jang sujudna mana ieu mah dihareup teh sepan gitu atuh cak nyani mah lain deuk salat deuk naon make udeng-udeng atuh jadi disunahkeun ge deuk salat udeng-udeng mah cabok-cabok tah teu ngaji teh kos kitu teu ngaji teh kos kitu deuleu kiai-kiai anu bersyariat berhakikat make udeng-udeng rapi Masya Allah siap kadeuleuna teh lain jang manusia jang supaya di alam ku Allah beda udang-udang hayang di alam ku Allah jang udang-udang hayang di alam ku manusia lain deui ya tuh wow ya nama coba saya harus dipoto nih ini ya tah itu jeung Oma Irama habak ka ditu bae jadi lamun zohir aya pagawean atuh batin ge aya lamun zohir aya guruna rukun wudu rukun salat puasa haji atuh ieu ge batin ge aya
geus dibatin ge atuh aya guruan di dieu ja Allah ge ya ulamu sirrakum wa jahrakum acan aing mah teu boga guru ge bisa atuh kajeun aing bisa mah los boro-boro sir jahar ge teu ngaji hese deleukeun coba santri ngalawuduna mantep jasa santri mah set tapis teh kadeuna masyaallah ih resep jasa masyaallah karena sirahna ge set war santri tapis jasa urang pikir resepeun jasa coba deuleu budak SMA nu teu ngaji wudu kos kitu cek Allah teh jaing mah teu kitu nitahna deh komo pejabat anu teu ngaji teh deh ngalawuduna ge leungeunna ge pan macet sakieu wah ieu budak balok bae nangkod wudu teu bisa coba atuh kadenge ieu kurang begitu sambutannya nah sambutan maulid assalamualaikum tuh naon kadenge dalam dia ngalamin euy ngalaman atuh alhamdulillahirabbil alamin ya alhamdulillah ngalamin waduh geus pokona pabaliut bae geus teu ngaji masyaallah kadenge ge haridang babacaanna menurut Kangjeng Nabi ya saya hadisnya mah enggak saya katakan lah pokoknya kira-kira ini mah maknanya aja hei coba cek orang hadisna enggak saya mamana hadis heula sia udah saya turun aja dah itu ngerti itu bisa hadis satu langsung ke hadis nah hadisan saha sia ya geus bae balok bae pikiran ku sia beda tuh urang lamun salat ge santri mah pan manggih masjid teh geus teu asing plek Allahu akbar wih geus pohari sakumaha pimitohan repi coba nun teman pesantren abri polisi nun teu ngaji teu pesantren salatna ge kadang-kadang make pet dipake bae atuh pan kudu ya iya budak pet badi itu jang di lapangan lain jang di masjid didegungkeun sia beda tuh ieu sir jahar ge kudu boga guru atuh komo sir urang teh zikir teh kumaha engke aya tafakur engke aya muraqabah engke aya pembagianana ya latifah lalembutan latifatul sir latifatul khopilatun terus eta teh aya pembagianana latifatul qalbi latifatul ruh latifatul sir latifatul akhwal latifatul nafas latifatul qalb tah jadi berarti kan ngeunaheun geus urang teh zikir ku ari datang ka mana naon nu kudu diurusan ku urang teh jadi mantap geus urang penting zikir teh ngeunaheun la ilaha illallah boga maksud keur ngabersihan naon ya geus kabersihan belah dieu apa handapeun susu apa luhureun susu cenah aing mah hese handapeun lunganing susuna bae terus tuh kos kitu teh geus dimimiti di dieu embun-embunan datang ka tapak kaki di tapak kaki dibalikeun deui ka embun-embunan ngeunaheun plek bae jadi geus lantaran diurus ku ari maneuleul jelema akur bae ciptaan Allah nu sugih teu mandang sugihna cilaka lamun sugih nu dideuleu sugihna lamun aya jelema gagah panglima perang misalna abri jabatanna luar biasa urang ngahormat ka jabatanna cilaka geus diurus babatin teh sarua jelema geus titik sugih mah tah urusan pamere Allah jabatan urusan pamere Allah bisa mawa sugihna bisa mawa jabatanna salamat teh bisa nyada ge cilaka geus sarua hamba Allah ketika datang hormat lantaran makhluk Allah nyana ngaganggu singkirkeun ku urang mah deuk ka Allah besi urang ka babawa jol aya camat mamawa partai Golkar indit sia ka ditu jejedis aing ka babawa ku sia aing mah deuk ka Allah bae los hudangkeun ku sia Golkar hudangkeun los bendera Golkar aing mah moal deuk ka Allah ngan aing ngahalang-halang moal ka sia milu ge moal aing mah sebab aing mah deuleu Golkar teh kos kadal geus bae resep henteu benduh henteu los ya sia aing mah tanggung jawab aing ke di akhirat
lantaran aing mah dititipan ilmu ku Gusti Allah. Mun aing mimilu jeung Golkar engke aing di akhirat ditanya ku Gusti Allah teu bisa ngajawabna gara-gara sia hanas mere 1 juta 2 juta paling gede mobil aing cilaka di akhirat endet sia ka ditu. Tah lamun geus ngaji batin contoh batin teman lain aing tolol keur carita. Tah mun geus ngaji batin mah kos kitu aya naon. Ih, tu aing dicarekan ku Gusti Allah aya pertimbangan antara dunia jeung akhirat, kamangpaatan dunia kumaha kamangpaatan akhirat kumaha kabawa moal ke di akhirat. Coba kiai anu henteu boga perbandingan. Waalaikumsalam. Ya camat. Naon mat. Iya amanat ti Bapak Bupati ada kadi. Oh, ira Bapak kadi. Iya ceneng ke kagak jamuan-jamuan salah eta. Ieu 3 juta. Kok sakedik? 10 atuh 10. Terus usulan anak ayah ke majelis pondok. Oh iya tenang atuh tamang. Tah eta kiai bangpak. Bangpak na ge kiai. Teu boga perbandingan batin. Allah teh nyahuan ya'lamu sirrakum. Isin lamun jelema ngurusan batin isin. Keur pahareup-hareup jeung jelema pan aya sok ngurusan batin mah, ngurusan batin atuh diolah bae batin teh. Allah neuleukeun ye, pandangan aing ka nyana dideleukeun ku Allah, resep duniana apa resep nyanana apa resep ilmuna dideleukeun muter terus. Kos tukang pencak diuk di mana bae ge. Weh, kieu bae bener. Eta tukang pencak diuk di mana bae, keur ngaji ge kieu bae cenah. Keur ngaji ge kunaon atuh? Besi bae, besi, cek jana besi mah ngajaga doang. Besi datang tidak tinggal gitu doang. Besi dia, iya. Jadi jalo guys, renggang ya nama diukna ge. Antara suku Kenca jeung suku Katu renggang kieu bae. Besi belah dia katuhu, besi belah Kenca iya atuh kitu bae jeung nama. Muter set babari. Jadi lantaran nu diolahna penca diukna ge mikiran besi aya. Tuh kan. Lamun jelema berekonomi pikiranna ekonomi HP-na ge ekonomi bae. Keur ngaji ge tatitut. Ya sebentar lagi, tenang ya, udah bereskan dulu, udah saya segitu, udah tinggal tanda tangan aja. Emang pikiran anak dunia, pikiran dunia. Lamun nu pikiran anak nyana teaker ke awewe, tunggu sakedap deui. Sapikiran atuh jelema mah. Tah lamun mikiran ada sieun ka Allah, sir kajawan ku Gusti Allah, isin. Kapanggih jeung saya jeung pejabat Allah neuleukeun ka aing. Gusti, mun aing hajuna memandang kana jabatanana, sieun kana jabatanana, cak Allah panang mere aing kunaon sieun ka dinya, aing kudu dipake ka sieun mah. Atuh sia kunaon ka babawa ku situasi kos kitu, awas sia ku aing. Ya cabut sia nikmat ilmu sia ku aing, cabut. Hareupan nu sugih, susuganan. Eta bahasa susuganan tah. Susuganan. Alhamdulillah jeung sarugi susugan alhamdulillah. Tah urang dideleukeun ku Allah sia teu percaya ka aing make susuganan ka jelema. Cabut ku aing mantak ngaji mah babari make sirna nu hese. Iyalah ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Allah nyahuan kana sir jero hate urang mantak diolah sir teh. Geus memeh diolah kana sir di awak urang aya kolbu, di awak urang aya ruh. Oh, geus ruh jeung kolbu diakurkeun diaru diurus urang dihijikeun kana jadilah sir. Geus engke eta sir ku urang diolah make pengolahan guru dengan cara zikrullah, tafakur, muraqabah, khidmah. Dimimitian ku ngahibah teula ka guru. Nyangakeun sadaya-daya ti luhur sausap rambut ti handap saibat tampal nyangakeun ka guru dek dibeureum rek dihideung nyana mah kumaha guru bae. Jadi deuk ka Allah teh melalui tawadu di hareupeun guru. Berelah ke ku guru wiridan. Nah, ieu nu kudu dilaksanakeun dek ngeuweuhkeun nafsu sir. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum. Nu mantak deuk salatna ge nyana mah ati-ati. Lantaran dideleukeun ieu aing wudu ti Gusti Allah dideleukeun ku Gusti Allah besi salah wudu teh api berangkat cak Gusti Allah ge ulah loba culag cileuk ka hideuk ka masjid mah kudu tungkul kecuali anu geulis lendek geus tong masaran atuh sia mah kitu bae sih tungkul
datang ke masjid ieu teh dilempangkeun ku Gusti Allah ditantungkeun ku Gusti Allah ilmu abdi nyahona kana salat teh ti Gusti Allah tah dipikir terus ahli Allah sir isin ya teh nangtung teh lain nang abdi nang Gusti hirup abdi nu Gusti sadaya-daya ge nu Gusti nyaho abdi kana salat lohor ieu ge ilmu teh ti Gusti atuh abdi mah ieu mah ngalaksanakeun sakumaha Gusti we nyangakeun sakumaha halang layangan we ieu mah dikunat dikenud terus sir didelekeun ku Gusti Allah mun bulak-biluk teh izin jasa hati abdi teh tafakur heula mulai geus mantep jasa seakan-akan geus deleuk Allah atau didelekeun ku Gusti Allah kakarak usolli fardhu zuhri Allahu akbar geus nikmat kitulah sir didelekeun ku Allah ya'lamu sirrakum wa jahrakum isin amat urang dikajahokeun sir urang bulak-biluk begitu orang salat Allahu akbar bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin eta kumaha nya barang jadi teh henteu malang saeutik eta suratul ladzina an'amta 'alaihim jadikeun bae kitu ngan leutik ya untungna eta apa diteruskeun bae apa pertahankeun bae ai ditahankeun bisi ka batur ente jadikan belah ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin jadi lain amin jadi cak Gusti Allah aduh aing mah jatuh ditakos kitu salat ka sia ayo sia pae sia salat sia jadi siksa ka sia wala tadrib wujuhana ya ilahal alamin tadi si jelaskeun ibadah teh ulah jadi pamonggol ibadah urang mah ieu mah ngagedean pamonggol poe kamari mah kakarak sagede kieu poe ieu mah sok gede ping-ping asalna ditambah 10 tahun deui mah sok gede naon beureung ieu pamonggol masyaallah ya'lamu sirrakum wa jahrakum ih tah ieu lah lamun sir urang geus diolah isin ke Gusti Allah lamun geus isin ka Gusti Allah bakal bagus adab-adabanana geus kudu boga guru sir teu boga guru bakal kanyahoan bae jelema zahir penca jeung teu boga penca kadeuleuk keupatna lain deui lain deui euy kepat pencama teger amat teh budak euy nganggo jotos teh lempeng nu teu boga pencama kajeulean katingali salat meunang ngaguru jeung henteu lain deui beda kajian sirna boga guru beda ke tingkahna ge beda berbajuna lempangna ngomongna sangkilang lalagaan tetep kanyahoan bae sebab aya guruan tuh urang encan pernah ngaguru hese jasa tuh geus bae cinta bae kanu geus ngaguru abe urang kabawa ku bendera Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani lamun ku urang dicaritakeun ke pan aya zuhud aya qanaah aya tawakal dibagilah 9 makom ieu lah sir tuh nu mentek ge baheula aya kiai tasawuf aya kiai hakikat ndek nguji ka muridna ada abeh murid mama ieu ndek nyoba ka anjeun mama hayang daging hayam pencit coba eta hayam ngan mama mah hayang ngadahar daging hayam teh mencitna ulah kadeuleuk kus asa usahakeun sok berangkat kabeh aya nu mencit di luhur paras aya nu mencit di handapeun jembatan aya nu mencit nungguan peuting we geus di tengah-tengah nu poek nyalimpet kucing aya anu ditutupan ku samping bae hadana aja make calana mencit macam-macam geus uyuhan teh dipacokotok eta macam-macam aya nu saurang geus laporan kabeh di mana sia mencit otok para tenden di juru sia di mana yang mencit ayam di handapeun jembatan teh anu terangan sasage mama tenan di ditu di juru sia di mana di popek peuting sajaba di popek di halangan teu anu terangan mama tenan di juru tumpukeun sia abdi mah di jero samping waduh geus nu nyahoun jasa wah ku abdi dipeunci ieu hayamna tenan di juru tumpukeun berbagai-bagai aya nu saurang pan siapa teh dipencit teu bisa mama pan teu bisa mencit bodoh amat cek mama ulah kanyahoan ku sasaha abdi mah ku manusia onam bisa nyumput tapi ku Allah mah teu bisa dek di luhur para Allah mah nyahoeun dek di handapeun jembatan Allah terang
tipe tinggi pan Allah nu ngadamel atuh terangan lah abdi mah geus kajenting teu lulus ge abdi mah ieu mah henteu terang henteu bisa mencit hayam mun henteu kudu kanyawan ku sasa teu bisa sebab ku manusia teu kanyawan tapi ku Gusti Allah mah kanyawan sia nu lulus nu itu nu di jero samping teu lulus tuh jadi guru torikotnya tuh nyoba ka muridna tuh sarua bae ndek naik ti kelas 1 ka kelas 2 atuh aya cobaan anak kelas 2 kelas 3 sarua bae evaluasi itu emtanas ujian ke terakhir atuh sarua ilmu torekat ge ndek ditaekeun pan ngaji torekat mah lain cara ngaji biasa ngaji amil mah terus beres gas kadituna kitu layas tangi an mari Fatihah geus beres wallahu a'lam bissawab amil mah beres geus gitu deh layas tangi minas shagir wal kabir wa rafi wal wadi wan marifati wasimaliha geus wallahu a'lam bissawab tamat sia bejet kotoknya emang kunaon gitu bejet kotok abeh teu pohoan gitu ge mun gede kotok buletik pohoan bae sia bisa anta guru tolol hayang nu gede jasa burung kotokna mun diganti mah mun make embe leuwih afdol nu leuwih afdol mah nya kotoknya embe atau emang Kiai Golkar mah kitu rampus tapi geus di ditu da bae teh kitu geus urang teruskeun bae tetep tamat masjid kotok budakna abeh bungaheun atuh guruna ge komo guruna tapi ban aing ngaji batin mah lain kitu wiridkeun ku sia eta nya tah ieu larangan-laranganna engke datangna bakalna kos kitu can bisa tuh walita taekeun nu mantak ngaji torekat kuari masa kumaha lalagaan ijazah beres datang ka sugro kubro ngaji naon teh kos kitu fotokopian ai jelema ada di dia dagang limbah manya norekat dagang limbah ai jelema ada di dia jadi camat manya norekat jadi camat ai jelema ada itu jadi polisi manya norekat jadi polisi pan ieu mah piwalieun manya aya wali di polisi manya wali tukang limbah teu kaharti sanajan nya ge teu kaharti bae pokona mah tanda can dilaksanakeun sebab lamun dilaksanakeun ge ku wirid ieu bae geus izin ka Gusti Allah tita hudang ti penting wiridna ieu boga pertimbangan izin amat ka Gusti Allah mun izin amat ieu mun dagang bakal eureun dagangna mun di partai bakal eureun di partai hayang sorangan eureun teh mun keur ceramah tukang pidato hayang eureun ceramahna lantaran teu pas jeung aturan-aturanna eureun nyana bakalna kadeuleu ku guru ka dieu sia naik di dia ka dieu nya encan kalatipah geus ditaekeun naik di dia naik lantaran geus kadeuleu ku urang loba anu henteu dipigawe kabelah dia nanya cicing bebeda kuari matarang nage waduh hidung tanya ku orang Asia tarang hidung kurang dipantau-pantaukeun atuh kadeleuan ke ku guru nu mantap kadeleu antara lulus jeung teu lulus tah model tadi engke cobaan tah ieu di antara cobaan becet kotok ulah kadeleuan ku saha bahasana kan kos kitu pan bahasa ulah kadeuleuan ku sasama bisa ku Allah bisa ku makhluk tapi pan nyanana keur ngaji torekat ngaji tasawuf berarti mengarah ke Allah geus dosa urang tina 100 tina sekian ratus murid nu lulus hiji sia nu lulus tadi pencet kotok geus teruskeun ditaekeun ai abdi ieu nu mencet di jero samping sia mah jalan di tempat mah aduh tuh gitu kan aya jelema datang ka Tuan Abdul Qadir marah mama ulah ai anak abdi dibere remukan roti ai mama dagang kieu bae ku Abdul Qadir ngadaharan daging hayam ai murid guru aing kok Tuan Abdul Qadir lintuh kieu nyana demo anak abdi mendak dibawa bae balik kunaon emang tu dibere roti sakitu capaingan sakieu cenah cak nyana ge awak ge geus kuru jasa kuari tadi keur ka dieu mah dikeun 10 kilo kuari tinggal 30 asana ieu mah atuh tinggal tulang doang kayak dianggapna lain jelema ieu mah tulang lempang bakalna ieu bisa diudag anjing asana ieu mah cek si Abdul Qadir sia tenang ya dalekeun mama mah lain hayang ka daging hayam ngan ku sia deuleu begitu geus beres dahar tah tulangna wae tulang kum udang deui jadi kongkorong jadi kotok deui kongkorong ceknya nuhun ya Tuhan Syekh geus geura berangkat tas si anak sia teh supaya bisa kos kitu
mun anak saya geus bisa kos kitu awas dek darjeung daging hayam ge sebab teu kudu meuli pan hayamna ge alagaan anak teh alagaan jaheu nya mana bisa tuh teu tapak heula mana bisa teriado heula nafsu nu ngahalangan urang engke anak mamang anak bapak bisa hihiberan di luhur asal make kapal tak iya nu keur dididik teh ku kaula teh tuan Syekh supaya nyahuan ka Allah supaya isinin ka Allah supaya mantap ketika nyebut Allah supaya non gitu ngaranna hatena ngageter idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatu zadatsum imana tah supaya kos kitu ulah ieu mah didengungkeun Al-Qur'an nu kadeu amplop kadeu amplop we 2,5 juta ya. Bismillah nu kadua. Bismillahirrahmanirrahim. 2,5 juta ada 5 juta berarti. Tilu bismillah 7 juta. Karena naon eta kos kitu. Supaya ulah kadeu kos kituna ieu mah supaya ikhlas. Eta sirna beda engke ngaji ikhlas mah dirindukeun ku manusia hayang bae jelema tapi lamun henteu ikhlas bosen jelema kamari geus dibayar ku urang 4 juta wari dibayar deui burung bosen we malah ayeuna naekeun harga nu ngundang eueuh aya jelema na gede dieu wajah rokum mana ya wa ma tatihim min ayatin min ayati rabbihim datang kali Mekah ayat dina berbagai-bagai ayat illa kanu anna muridin kecuali ahli Mekah mamengo ngabalieur teh ayat 3 rupa cek Imam Jalal hiji emang ngabalieur tina ayat teh teu daekeun membaca ayat dibacakan geus teu di pikiran ngabalieur enteng keneh tah. Nomor kedua dibacakan ayat mujizat didelekeun tapi nyana teu percaya bohong berarti ngabohongkeun berarti didengekeun diamati dideuleu mujizat kangjeng tapi dibohongkeun tingkatan kedua leuwih jero geus kejeroan nu katilu mah nu katilu didengekeun didelekeun ayat mukjizat didelekeun kunya didengekeun diperhatikeun dibohongkeun bari ngahina ieu nu pangbahaya nama ngaistihza ngahina ngalelewe bahkan merangan irad 3 rupa lamun ka Kangjeng Nabi 3 rupa ka urang ge sarua bae aya nu ka urang teh ka kiai ngan sagum sakitu doang ngan doang teu ngomong teu naon geus bae aya anu nya hehehe nya ngomong teh kiai beuki nangan ngomong melulu teu percaya ka kiai kos kitu dua aya anu heuy eta kiai ulah diantepeun eta ngomong kos kitu bae ulah diantepeun yuk urang perangan eta nu parah mah ieu nu katilu ieu tah nu parah mah ieu nu kos kitu urang mana sih jadi eta kiai di urang ayo geus urang bongkar bae geus dosa ulah aya di urang karabet urang asana main catur digenggeureukeun main gaple digenggeureukeun ngadu kotok digenggeureukeun pan urang mah ieu hirup di dunya teh pan hayang senang barang aya kiai eta aing mah gregek jasa heuh kabet ge urang bongkar bae geus bongkar tah eta ieu nu kos kitu tah ieu ge baheura kos kitu tah ieu ge illa kanu anha muridin geus ieu teh bahasa teh kulantaran aya illa qasar berarti wa dawatul qasila inamatun wa taqdimun gamad dagadama berarti atuh di dieu teh bahasa teh paten luar biasa geus aya bahasa qasar teh ngaranna bahasa paten teh datang ka ahli Mekah mah ayat tina berbagai-bagai ayat Gusti Allah illa kanu anna muridin kecuali ahli Mekah mah ngabalieur mengo mentak dijadikeun mayanzilu ilaihim ayatun minal ayatil qur'aniyah allati min jumlatiha tikal ayatin nautiqah bima fasalamin bada'i sunillah panjang dijadikeun anak kadituna kitu ditaksis geus nu jelas mah kos kitu betah cara tadi balieurna nu pohara teh mantak faqad kazzabu bil haqqi
nyata urang Mekah mah ngabohongkeun kana Al-Qur'an lamma ja'ahum barang datang eta teh Al-Qur'an ka ahli Mekah fasaufa yatihim amba ma kanu bihi yastahziun. Awas jago si Allah aing ngutus Muhammad dibere mukjizat ku aing Al-Qur'anul Karim, mukjizat baca, mukjizat kauniyah langsung kadeuleuh keanehan keajaiban mukjizat, tapi nyana ngabohongkeun faqad kadzabu bil haqqi lamma ja'u ulah samatkan aya cak si aing teh pangeran aing ngutus Muhammad serta Al-Qur'an jeung mukjizat teh dibohongkeun fasaufa yatihim bakal datang ka manehanana amba umakanu yastahziun akibat istihza nak nu kunyana dilakukan siksa ku aing perangan Muhammad paehan ke di medan perang atawa engke digempakeun ku aing atawa diangin beliunkeun ku aing atawa engke dimacem-macemkeun banjir ku aing dilawan cak ku si Allah aing kakarak nurunkeun banjir bae ge nya geus wah bere ku aing tsunami sia tah ieu akibat istihza ieu khusus ka Kangjeng Nabi umumna ka urang namun urang kuari ngaistihza ka Kangjeng Nabi mah teu aya ngaistihza ka wali nama atuh urang teu kanyawan ngaistihza ka ahli Allah nu berbentuk ulama moal teu akur sarua bae cak Gusti Allah wahai ahli Cikupa wahai ahli Bojong wahai ahli Tangerang wahai ahli Sepatan awas fasaufa yatihim amba makadu yastahziun. Istihza mana bakal dibales berakibat siksa sia sing ada. Dan mantak orang kudu peduli di lembur orang aya anu istihza ka ustad aya ka kiai tepak sia. Ya. Geus bae mamang kula mama. Hai kitu nama pan aya geus disiksa mah aing ge ka bawah Gus sia. Angkorak sia meureun. Sia geunah. Hantina geunah sakadaek sia aju disiksa atuh sia memang siksaeun. Pan lamun disiksa aing ka bawah. Ye, sakumaha kapal dibocoran ku saurang atuh panu teu ngabocoran ka bawah palit kabeh. Kan mantak tegor kurang di lembur aya nu ngahina ka kiai tegor. Ngahina ulah kenceng teuing sia bisi disiksa. Siksa sia. Aya nu mabok na ulah loba teuing sia beak sabasloki 22 bae atuh. Diringankeun saeutik atuh sia teh nang tangan Gusti Allah. Sia mainnya menang teh lah. Menang ka dia aing sit. Geus teu bareres jasa. Ya gitulah nang tangan Gusti Allah. Nah iyalah cerita ahli Mekah. Padahal Allah nu ngadamel langit, Allah ngadamel bumi, ngadamel urang, ngadamel caang jeung poek. Berarti lain sambarangan. Urang neuleuh dadamelan ge sakieu poharana. Saha nu bisa nyeun langit, saha nu bisa nyeun bumi. Atuh mestilah mah tinggal tunduk bae geus ka Gusti Allah. Ulah ngaistihza, mun ngaistihza siksa ku Allah. Pada kenyataan anak waris siksaeun Allah hungkul atuh mentak naudzubillah min dari kurang muntayang ka Gusti Allah. Mudah-mudahan urang disalametkeun ku Gusti Allah, dibere daek taat ka Gusti Allah, taat ka Rasulullah, mantep takwa urang ka Gusti Allah. Berita terakhir dina minggu kamari maletik hujan menang 13.300. Insyaallah orang mudah-mudahan panjang umur, minggu hareup urang teh kudu mawa kitab, urang babarengan zikiran, nyambungkeun diri urang sir urang jeung nu ahli sir Allah, sehingga urang mudah-mudahan katepaan ku Tuhan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani bisa tawakal ka Allah, bisa zuhud ka Allah, bisa qanaah ka Gusti Allah. Insyaallah anu bakal datangna jadi turunan Tuan Syekh Abdul Qadir nu ka-15 per detik ieu positif insyaallah mun teu aya halangan ialah Syekh Fadil nu aya di Turki ke datang ke Malaysia, ti Malaysia ke malam minggu ka dieu ke dijemput langsung ka dieu. Engke urang ulah terlalu berdesak-desakan, teu kudu sasalaman, cukup neuleuh bae lantaran mun sasalaman jelema 100.000 atawa leuwih neuk sabaraha minggueun. Ieu mah geus anu dihareup ala kadar nu di tukang maneuleuna bae ge sarua bae. Berita kedua ti NTB nu tadina guru Mustoba mangabatalkeun meureun teu nyambung lantaran memangnya nama orang rada aya nasionalis.
ieu mah aya Habib Tontowi nu geus teu kaluar-luar nyana hayang hadir di tengah-tengah haul urang. Habib umurna sekitar 70 leuwih, mungkin leuwihna 2 atau 3. Na ieu engke minggu ngendong di dieu ngan ke dirahasiakeun beusi engke ngagabreg nya jelema sok-isuk milu zikiran jeung urang nyana mah hayang milu haul di urang. Ieu lah nu geus di kamar bae teu kaluar-luar nyana termasuk jauh berbeda jeung kiai-kiai nu aya di NTB. Kabeh ngaguru ka anjeunna dina baptin, ialah termasuk Thariqah Qadiriyah wan Naqsabandiyah anu tiba-tiba nyana hayang milu hadir. Wallahu alam kitulah haul mah. Mun teu haul mah model nu boga duit teu mere, nu teu boga duit mah komo atuh eta mah geus aneh. Eta mah haul mah kos kitu we pokona mah tah mah. Nyambungkeun diri sabodo tah mah kula mah ngabejaan doang, loba beak saeutik mah komo. Ngan nyambungkeun diri urang deuk datang ka mana terserah. Ngan ieu mah tiba-tiba aya Habib Tontowi ti NTB na ieu nelpon ingin hadir nyana ngendong mungkin malam minggu di dieu lantaran geus kolot isuk-isuk engke nyana babarengan jeung urang. Masyaallah luar biasa. Mudah-mudahan rencana-rencana urang, rencana-rencana anjeunna nu dek datang dikabul ku Gusti Allah sehingga orang bisa babarengan di dunia jeung ahli Allah engke nyana jadi saksi jaga di akhirat bahwa orang pernah babarengan jeung manehanana sugan bae urang di bawah bendera Kangjeng Nabi, bendera para wali, bendera para ulama. Komo eta mah nyana kungsi babarengan jeung urang. Engke tinggal bebeja bae ka malaikat pan abdi pernah hadir. Di mana sih hadirnya? Di hadapan Tangkal Ambon pan abdi. Mari ngawuduk di dinya. Oh masalah tuh. Cek malaikat emang konon cicing di dinya. Macet apa lapar? Lapar jeung macet. Malaikat geus jauh deui. Teman geus kumaha masing-masing urang bae. Na ye alhamdulillahirabbil alamin teu disangka di jero hate kula mudah-mudahan tadina sugan aya saha bae nu hadir ahli Allah. Jol teh keur penting informasina seperti eta lah. Nah, di samping eta ge aya Habib-habib anu lain anu mungkin nyana mah terserah rek nyarita mangga rek ngadoa bae mangga termasuk ti Turki sanajan ngomong atuh bahasa Turki itu kumaha bahasa Turki mah tuh geus urang anu nerjemahkeunna saha wallahu alam geus pokona mah tah kumaha nyana bae geus dah geus atau bahasa Arab atuh Arab teh urang mah naam-naam napan di sana jeung ela atuh geus sakitu. Eta aya jelema teh asal bahasa Arab geus cukup bahasa naam jeung ela bae ge. Nya gunakeun lamun urang endek ditawaran dahar ela sakitu bae geus. Tah geus atuh eta ditawaran dahar la atuh lapar terus-terusan. Tak ulah saturut-turut dage. Nah gitulah kemudian sabada haul ke orang libur minggu eta. Sok kula sok ziarah ke guru-guru ngan taun ieu mangke wallahu alam teu ngayakeun ziarah rame-rame. Hiji sakumaha biasa urang menjelang haul marawacai jam urang mawana saurang hiji bae yang urang keneh jadi saurang hiji tenden engke cokot deui kunyana inum kunyana geus sakitu wae hiji pucana hiji amat atuh sabodo tama itu isin mah hiji geus atuh mawana sadus terserah geus atau urang mere jang supaya ngarinum kabehan leuwih bagus. Geus mah terserah urang ngajamu kadanan kadaharan kabeh ka bagian dahar asana moal dipecitkeun sababaraha ge moal jasa deuleu jelema sakumaha naon beureum eta mah bukanna mah geus dahar geus tumuhun beak kakekenceng hampir digorogot. Ngan emang berkah geus lain deui teh dahar ge lain sadahar-daharna minta berkah nu didongengkeun ku kula geus baheula dahar teh lain sadahar-daharna lantaran aya pengobatan berbagai penyakit dina haul mah geureum geus didongengkeun. Jadi geus urang asal nyicipan bae. Oh sia atuh asal nyicipan teh aya sapiring gede mah. Heueuh masalah geus atuh kadanan kadahar kabeh beru dahar atuh cai-cai dua teges lah urang sedekah cai bae geus. Nah iyalah tinggal
di minggu-minggu sakumaha biasa orang ngumpul-ngumpulkeun cai anu boga nu teu boga teh kudu tah ieu jang naon ieu jang ngahormat ka tamu-tamu tuan syekh anu halal hadir minimal nyana ngararinum belah dituna ke bagian senek belah dituna madalahar geus isuk-isuk dahar persiapan zikir dahar isuk-isuk datang dahar langsung ke masjid nya eta terus tetep ieu mah mungkin acarana rada panjang zikir mantas zikir ke aya anu ti Lombok aya anu ti Turki aya ki aya Habib Day nu ti Jakarta aya encan mun aya teh mah kitu sambutan ti bupati mun hadir atawa ti wali kota mun hadir mun teu hadir atuh camat bisa ngising di dinya nya na geus teu secara teh geus teu kudu atuh kumaha ke bae buktina tah mah jadi mata disiapkan isuk-isuk datang dahar lantaran bakal rada panjang acara sebab mungkin nyana diuk dek na doa dek wirid dek naon dek ngomong kayak mungkin teu nyahopan orang apakah setengah jam apa sajam jadi dipersiapkan heula beteng urang cai-cai dan lain sebagainya ya tah sakitu dina minggu ieu ulang sambung deui sabada haul seminggu setelah haul libur akara ke urang ngaji deui setelah libur 1 minggu alhamdulillahirabbil